Kumbakarna sareng Prabu Sugriwa. Iya, Ki. Seret Sumedana banting binantingan lir muning rarakitan kuda papasakan. Iya, Ki. Prabu Sugriwa bakat tingku arah lajeng wae ngerekep kana raraina ieu Arya Kumbakarna. Iya, Ki. Bahamna ngokos pangambungna Kumbakarna, pananganana jeung sukuna muntang kana dua cepilna Kumbakarna. Iya, Ki. Ari Kumba teh panjang ekarna ceuli. Ieu numutkeun riwayat Kumbakarna mah panjang ceuli. Malahan dugi kana mumuncangan panjangna hingga dicepenganku panangan sampeanana Sugriwa. Kalayan pangambung Kumbakarna dikokos ku yuwun. Gelas moncong ngerekam bangsat. Penastiker sayang tomam para. Kumbakarna emut kana purwa daksina. Aduh purwa tewiwitan. Daksina Wekasan. Hingga Kumbakarna ngagunakeun aji bekah hingga ieu Sugriwa dipun bekah ku tarik-tarikna ieu angin anu kaluar tina bahamna Kumbakarna hingga ieu Sugriwa ngasleng nanging ku tarik-tarikna nyekel jeung ngokos. Dugi ka irungna sumpung celina rawing hayaanana malahan ieu Sugriwa ngablesatna ka awang-awang teh bari nyandak cepilna Kumbakarna kitu kayaanana. Wah Gusti, elah, gelos ya iya awak puni pareri. Aduh Gusti irung sumpung, celi rawing, dele iya getih, aluh puni perih, perih karena urut nyocok monyet. Elah, nuhun dasya muka. Nuhun dasya muka aing nepi ka diruk sakieu. Teu aing teu asa direwek monyet asa kusi dasya muka we aing. Muga-muga we lemah cai. Ieu nyak celakna getih kaula saolah-olah nyebor anjeun Ibu Pertiwi. Muga-muga singkat tebus kemerdekaan nagara anu diruksak ku dasya muka. Yang ingat kanu jadi adik si Gunawan kahayang diatulol mangihan nu jadi lansekuan. Aluh dulu itu monyet gede monyet letik meni ngabring dek ngarampok aing. Wah siya maju bangsa. Putrai Anoman. Anoman. Hebat Anoman. Cai nu karaos. Ieu cangkeng ngabeletak duh. Aye teh teu naon Namru. Eta teh ceulina si Kumbakarna. Weh. Di kumaha? Sabaraha kilaeun? Dijamret. Tingali sungut mang getihan. Lain getih mang ieu teh. Irung si Kumbakarna dikokos. Celikna rawing dikenyang. Aduh. Ngan eta we mang teh inget we kana amanatna. Naon cenah we? Hayang pangiheula jeung Gunawan Wibisana dek ngitipkeun heula we cenah ka Gusti Rama. Saeuna eta mah amanat da ieu mah. Katinggalna memang bersih pisan hatena Kumbakarna. Lah, Gusti Rama pangapunten ieu.
Ieu Sugriwa sareng sena laporan ka Batara Rama ka Gunawan Wibiksana. Atuh ku Batara Rama diwidian ieu Gunawan Wibiksana rayina kumakarna pikenepangan karakana anu aya di Medan Danalaga. Anoman ngahuit ka sajumlah para wanara anu ngarampok kumakarna. Diaturkeun ka sajumlah para senopati. Ulah, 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 ulah. Kalayan monyet gede monyet leutik. Ulah. Wayahna. Wayahna munur heula munur heula munur heula. Munur heula munur heula. Sakumaha anjuran Gusti Rama? Kumbakarna bari di tepangan heula kurayina nyaeta Gunawan Wibiksana. Munur munur munur. Alah. Itu monyet make lalumpatan deui sia. Halo, deuleuh ieu aing awak meni teh asa puguh rasa keuneunanna ieu nu ngorowot kana bujur, kana bujal, kana taktak, kana sagala rupa. Eta nu kasida mah monyet nu laleutik meni pareurih ka aing ngegeuna. Aduh, naha make areureun? Sia. Si kumayak sapatih aing geus pae. Itu nu papalah takulat dasyamuka. Nah, kabina-bina teuing anjeun teh dasyamuka. Pantesna teh Nah, jiga leumpang si Gunawan. Raka Arya. Wan. Teteh Gunawan. Irayi kak, ala Gunawan. Wan, penasti kersayang tumampara. Iya ge. Gunawan Wibiksana barang parantos caket, sarang raka na ieu Kumbakarna. Teu tega ningali rakana anu sakitu parantos teu mangrupa. Irung sumpung jeuli rawing bari jeung salirana parantos pinuh ku getih kitu kayanana. Wah, baloboran. Baloboran ku getih hingga ieu Gunawan Wibiksana. Ngejat ku gila-gilana ningali salira rakana. Raka, ah! Wan! Gunawan! Dua. Nah, atuh make nyampeurkeun maneh Tewan. Sakira-kira dek nganyinyiri aing mah Gunawan tuh.